Muharram eta kalebet kana raja nasasi. Kana sasi anu unggul, kana sasi anu utami, ti sasi-sasi anu sanesna. Margi dina Muharram teh aya naon? Asyura. Dinten nu teramat sangat istimewa, dinten nu teramat sangat mulia, dinten anu diagungkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga Allah Subhanahu wa ta'ala ngadamel peristiwa nu teramat sangat dahsyat, ngadamel kana sagala rupi hal-hal nu istimewa dina dinten Asyura. Leres. Allah ngadamel langit dina dinten Asyura. Allah ngadamel gunung dina dinten Asyura. Allah ngadamel lautan dina dinten Asyura. Allah ngadamel kolam dina dinten Asyura. Allah ngadamel kana Lauh Mahfud dina dinten Asyura. Allah ngadamel ka Nabi Adam alaihis salam dina dinten Asyura. Allah ngalebetkeun ka Nabi Adam ka surga dina dinten Asyura. Medalna Nabi Ibrahim alaihis dina dinten Asyura. Ngangkat Allah ka Nabi Ibrahim sebagai Khalilullah dina dinten Asyura. Allah nyalametkeun ka Nabi Ibrahim tina seuneu Numrud dina dinten Asyura. Allah ngagantian putrana Nabi Ibrahim nu dipencitnya eta Nabi Ismail dina dinten Asyura. Allah ngerem ka Firaun sekaligus nyalametkeun ka Nabi Musa alaihis salam dina dinten Asyura. Allah ngaleungitkeun kana balahi, kana musibah nu aya di Nabi Ayub alaihis salam dina dinten Asyura. Allah nampi kana tobatna Nabi Adam dina dinten Asyura. Allah ngahampunten kana Nabi Daud dina dinten Asyura. Meda Nabi Isa alaihis salam dina dinten Asyura. Mendaratna kapal Nabi Sulaiman dina dinten Asyura. Nyalametkeun ka Nabi Yunus tina beuteung laut dina dinten Asyura. Medana Nabi Isa alaihi salam dina dinten Asyura. Menurut sebahagian ulama mah kiamah terjadi dina dinten Asyura. Leres. Asyura merupakan dinten nu teramat sangat istimewa. Ayana dina sasi Muharram. Sehingga Muharram kacandak mulia. Leres teh. Kabawa mulia, kabawa luhur nya. Urang pan enteup dina kapal, kapalna ngapung ke bawah ngapung. Kapalna membumbung tinggi, kacandak luhur, kacandak aya di luhur urang teh. Leres teh. Nya. Mohon. Ai soal haji mah soal naik haji. Da urang tos gaduh niat sadayana pada hoyong nya. Sadayana pada hoyong. Mudah-mudahan we dicatat amal ibadah haji ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan anu istrina Bu Haji mah geus jelas penting naik haji. Anu gaduh cara oge haji deui na latak mah bisa. Awe oge naik mah. Ari nu mulia mah kunu mulia kunu agung urang teh sok hoyong kadong ka pantai nya. Da hayang kabawa naon? Mulia. Hayang kacanak agung leres teh sumuhun. Eta we lamun presiden datang ka imah urang, wah mana teuing urang jadi tenar jadi sohor.
pirang pi sabulaneun deui pi dua bulaneun deui kadeses bulak balik ke imah urang nya. Bahkan imah urang teh dipermak nya, disulap. Nah kitu sangkan henteu ngerakeun sangkan layak kadatangan presiden. Ada imah segede kieu moal pira cenah dibangun dimewahkeun oge. Leres teh teu meuti kades datang. Camat bulak-balik datang, bupati datang, bahkan gubernur datang ka imah urang. Da geur persiapan nyambut saha presiden begitu. Urang kacanak hebat. Kitu nya. Takunu mulia mah hayang pada kadatangan, da hayang kacandak mulia. Leres teu? Lain ngan saukur kadatangan wungkul, hayang nyambut. Ngagungkeun sagala rupa diketrukeun dicicikeun. Nya sagala rupa nu eueuh ge diaya-ayakeun. Tah upami urang dina manah ta'zim kana asura tantos kitu. Hayang kayusuaan ka umuran. Leres teh? Asura datang ka urang, urang tiasa nyambutna, tiasa ngagungkeunan. Nana urang hayang kacandak naon mulia boga itu boga ieu teh keur persiapan datangna naon we asyura leres teh nya naon kumaha amal naon nu kedah dilaksanakeun ku urang keur menyambut kana asyura soal pawe mada dititah oge hari deung sorangan leres teh acara-acara eta ning masyarakat teu kudu di komandoan teu kudu dititah we nya raribut nyalira pawe obor dan sebagainya segala macam leres teh nu kedah ditekenkeun ku urang mah ditekenkeun ku urang ibadah sabab asyura teh diagungkeunana ku Allah ku Rasulullah. Atuh ngagungkeunana urang kedah sesuai sareng parentahan Allah. Leres teh parentahan Rasulullah. Kedah ku perkawis nu dipikarido ku Allah, dipikarido ku Rasul, ku Rasulullah. Leres teh. Nyanaon amal ibadah nu kedah dilaksanakeun dina menyambut, menyongsong, ngagungkeun kana naon? Asyura. Saur ba'dul afadil, sebahagian jalmi anu utami min ahlil kasyfi. Amal ibadah anu biasa dilaksanakeun dina Asyura eta aya 12 amal. Pertama salat, kadua saum, katilu sedekah, kaopat ngaluasakeun ka keluarga, kalimah ihtisal adus kagenep jarah ka jalma alim anu saleh, katujuh niadatul marid ngalongok kanu teu damah, kadalapan masku rohsil yatim ngusap tanah mastakana anak yatim bari di sodapoha, kasalapan iktihal disipat mata, kasapuluh taklimul azbar ngedetan kuku, kasabelas kiro atu suratil ikhlas maca surat al ikhlas ka seberapa seberapa usulan ada surat al ikhlas ke 1000 usul. Tiru jamnya K12 silaturahmi. Leres. Eta amal ibadah nu kurang kedah dilaksanakeun dina ngagungkeun takdim kana naon? Asyura. Leres teh ari pawe mah ngarak eta bakating kubung bunga.
bakat dikubung bunga, mudah-mudahan we sing jadi ibadah, amin. Bunga nate bunga kasumpinganan, kasumpinganan panjalma geningan bunga-bunga na kadatangan upa majikan geus di Saudi leres teh tukang engklak bar tanpa naon sad sadar bakat dikubunga-bunga na tukang engklak bar kitu eta ge meureun kitunya. Kahiji salat ta'zim kana asurate ku ngalaksanakeun salat sunah wal aula antakuna salat tasbih utamana teh salat sunat na teh salat sunat tasbih na ya sabaraha wangsulan 300 wangsulan setiap rakaatna sabaraha tasbihan 75 tasbihan nya. Mangga salat nu sanes oge aya keteranganna. Leres. Salat anu sanes oge sanes salat naon tas? Tasbih. Salat opat rakaat dina Asyura, dina hadis diuningakeun. Wa man shalla arba'a raka'atin yauma Asyura yaqra'u fi kulli raka'atin Fatihatal Kitabi marratan wa hamsina marratan qul huwallahu ahad ghafarallahu ta'ala lahu dzunuba hamsina aman madian wa hamsina aman mustaqbalan. Sahabat jalma anu salat opat rakaat setiap rakaatna dina sabada maos Fatihah maoskeun qul hu al ikhlas 50 wangsul 50 wangsulan, maka Allah Subhanahu wa taala ngahampunten ka eta jalmi ku sabab salatna teh kana dosa 50 taun anu tos dipidamel, 50 taun anu bakal dongkap saban. Ano? Saban diampura seberapa? 100 taun. 100 tahun hebat kata luar biasanya laksanakeun ku urang maktoskeun bar urang teh loba dosa teh nih setiap detik setiap saat nya pangpangna mah hate ngelibatkeun teh teh hate mah hese ieu mah seuri berajang serikeun jeranan teh. Gitu. Jadi pertama naon tah? Salat. Kadua ku ngalaksanakeun naon tadi teh? Saum nya. Ku ngalaksanakeun saum. Asyura teh eta ngarupakeun saum dina Asyura teh rajana saum sunah. Saumna teh ngaparatan kana dosa 1 tahun. Leres. Ieu rajana saum sunat dina sabada Arafah Asyura. Dina hadis diuningakeun man shoma yauma Asyura minal Muharrami ato sawaba asharati alafi malaki wa man zama yauma asyura minal muharrami ato sawaba asharati alafi syahidin wa sawaba asharati alafi hajin wa mu'tamirin. Sahabat jama anu saum dina dinten kasapuluh dina sasi muharram maka Allah Subhanahu wa taala masihan pahala ganjaran ka eta jalma 10.000 pahala jalma anu maot sahid. 10.000 pahala jalma anu ibadah haji. 10.000 jalma anu ibadah umroh.
Eta pahala saum dina Asyura. Numawi Asyura disebutna saat hurum. Ari saat hurum teh maknana hurum. Annal maksiata fiha asyaddu adaban. Dosa nu dilaksanakeun dina eta saat banget naonana siksaanana, siksaanana. Resta. Saat istimewa dipakai maksiat. Seperti tempat, tempat istimewa dipakai maksiat. Di masjid ngomongkan batur itu. Ai dosa marek di luar masjid, di jero masjid akur, ngan di jero masjid maka cida tuh. Leuwih eta bahayana mah eta. Ngahinana, eueuh hormatna, leres teu? Camplakna, culangungna, culudurna, leres teu? Dosa nu bahaya teh jaroahna, waniana. Waniana. Allah nu geus merek segala rupa. Urang wani dosa anu geus masihan sagala-gala eueuh terima kasih bisa banget kacida ieu mah. Leres teu wanian di jero masjid ngalaksanakeun dosa masjid mah kus sisa alat takwa. Leres teu heuh urang ngaranyet jero masjid tuh. Nauzubillah diraku deui teu kitu. Masjid tempat istimewa, tekening dia ngonaon dosa. Nya semua. Oge deh, wato anta fiha aksaru sawaban. Toat nu dilaksanakeun dina eta saat pahala nanti kumah kalintang naona seurna aksaru sawaban pang seurna naonana pahala. Pahala nanti dilipat naon keun karena janda ke ya itu ya mah jajan daunnya katiluna naon tah soda itu sodaqoh kumpulkeun yatim dan duafa. Yatim duafa, yatim teu duafa mah teu meunang. Yatim sareng duafa santuni, leres teh berbagi diuningakeun dina hadis wa man tasaddaqa fihi yauma idzin adraka ma fatahu min shadaqatis sanah. Shadaqah dina Asyura maka tiasa namal karena shadaqah sunat anu kakantun ku urang dina eta taun. Leres teh urang biasa osok aya kaingetan berbagi ku sabab urang terbatas teh ayeuna mah usum sesahartos nya usaha kirang sae nya teu baik-baik saja pausahaan urang sehingga urang teu tiasa berbagi dina sapapanjangna taun ayeuna dina Asyura tiasa makan nutupan tah leres teh karena sodaqoh sunat anu urang teu midamel ku sabab teu gaduh teh leres. Eta sodaqoh dina naon? Asyura. Ku Allah Subhanahu wa taala dilipat naonkeun ganda. Eta we anu masihan buka dina saum Asyura, dina saum Tahsuma. Sarua eujeung masihan buka kasadayana umat Gusti Rasul. Diuningakeun dina hadis wa man fattara mu'minan lailata asyura wa ka'anna ma aftara indahu jami'a ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa asyba'a butunihi. Sahabat jalma anu saum. Anu saum na anu masihan buka dina wengian Asyura. Seakan-akan eta jalmi tos masihan buka ka seluruh
umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung ngawargeun kana sadayana patuangana patuanganna. Tehebatna sedekah dina naon? Asyur, Asyura. Leres. Sumuhun. Salajengna kasabarahana kaopatna at-tawassu'u alal ya masihan kajembaran ka keluarga biasa nama diempet-empit mere nafkah teh nya jeung irat teri nya asura mah eh tawasu nya dilaluasakeun mere gocip biasa nama eh nama ceprut gitu. Asal ceprut jadi cepet. Eh ceprut mah cepet kurang. Kurang 80 tadi wayah 10.000. Lajeng kalimat. Diuningakeun dina hadis man wasa'a ala ahlihi fi yaumi Asyura wasa'allahu alaihi sa'ira sanati. Sahabat jami anu masihan kalaluasa ka keluargana dina dinten Asyur. Asyur dibedakeun deui mah lebaran ye. Lebaran yati nya merena kah teh gede dina Asyur. Maka Allah Subhanahu wa taala ngajembarkeun ngaluasakeun kaeta jalma dina sapapanjang taunna. Leres. Tak penting. Pan pentingnya dijembarkan takwa Allah dengan sapa panjang tahunan masihan kaluasaan teh ibu lamun caroge tanggung jawab ke keluarga anak pamajikan teh ditanggung jawab kusana kusalakina rezeki na oge tiluane ieu rezeki nu dibikeun ku Allah kasalaki teh keur pamajikanana ieu rezeki naonna anakna lamun tara mere we Allah rezeki teh keur manehna ukur de tara mere ka pamajikanana kada tolong jebutkeun kos uing teh nya tara mere kasahana anakna utakan keur manehanna jadi lamun tanggung jawabna loba terus teh yeuh pamajikan tanggung jawab manehna anak tanggung jawab manehna